Para mitra sadaya urang lajeng geni hanca dongeng nu judulna Kajiret ku Pitapak karangan Bapak Tatang KS. Atuh dongeng-dongeng ti Mangja Official terseur para mitra buka we di playlist gitu. Pemi cenah dongeng teh teu ditamat-tamatkeun nu ieu mah teh acan begina. Ngupload teh para mitra tabu 8 enjing sareng tabu 8 bunyi. Upami aya hiji carios dua kalina sami gitu nya. Tapi mah aya dua carios hiji-hiji para mitra gitu diandawisna nya nyangakeun bae. Ieu mah supados sadayana tiasa ka-upload gitu diandawisna. Bang Jaya ngaturkeun nuhun carios nyambung judulna Kajiret ku Pitapak karangan Bapak Tatang KS urang lajengkeun anu mana ayeuna nincak bagian ka-32. Upami hoyong tamat aya entos tamat diantawisna aya ieu para mitra Mustika Talaga Bodasnya karangan Bapak Tatang KS sareng Padepokan Sebaraga gitu nya Padepokan Sebaraga. Ieu para mitra mun lepat rai saliran lepat aya terasna para mitra teh can tamat aya engke diteraskeun kana carios prahara di Karangkamulian mun lepatnya para wargi ieu para wargi sadaya aya terasnanya janten ieu Padepokan Sebaraga teh can tamat aya terasna margi tamat bagian eta mah mohon dugi kadinya bagian nu eta tapi aya terasna deui kitu insyaallah kapayun urang lajengkeun Kajiret ku Pitapak karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka-32 urang lajengkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangga urang hanca dongengna judulna nyaeta Kajiret ku Pitapak karangan Watatang dina bagian ka-32. Harita para wargi Ita Permatasari rarat-reret ningalian kaayan di pakarangan menira resik jeung loba tatangkalan matak seger katingalina. Enak di sini ya Mang, udara segar banyak pohon-pohonan. Ya begitu saja Neng seenak-enaknya. Tema Salim bari mesem. Sedeng hatena mah geus hayang ningali potret. Ngan teu wani sabab aya keneh anu ngirimkeunana. Katamah-tamah dununganna keur eueuh. Ongkohan Salimah para wargi satiap aya nu ngirim surat oge keur dununganna tarawani muka sabab sieun diambek kudu jadi dunungan dianggap teu sopan. Oh maaf Neng, Mang mau tanya apa betul Aden mau nikah sama ibu Neneng? Salim talete wani nanyakeun ka Ita. Kalau Tuhan mengizinkan mah betul Mang, Om Haris mau nikah sama ibu saya. Tapi untuk saya biarin aja Mang. Itu mah bagaimana keinginan masing-masing Mang. Temal Ita Permatasari ngagelenyung. Ya syukurlah Mang juga ikut mendoakan Neng. Mudah-mudahan rumah tangga panjang dan banyak rezekinya. Mang merasa senang sekali Aden sudah ada minat mau punya istri lagi. Kalau ayah Neng masih ada. Salim jadi papanjangan. Sudah meninggal Mang waktu saya masih kecil. Jadi sudah meninggal. Kalau begitu mah tuh senasib dengan majikan Mamang. Aden juga istrinya sudah meninggal Neng. Oh iya kata Om juga begitu. Cukup sekian aja Mang ya. Saya mohon pamit tolong sampaikan sama Om ya. Cek Ita Permatasari badinguniang nangtung. Aduh buru-buru amat Neng. Belum minum itu belum apa. Terima kasih Mang berhubung sudah sore. Mari Mang. Mari Neng mari. Tema Salim. Jerut Ita turun tuluy balik. Bus Salim kajero kalawan panto dikoncikeun deui. Nu teu lila Makenoh norojot. Kamu dari mana Nak Salim? Cek Makenoh nanyakeun. Itu anaknya calon istri Aden ngirimkan potret. Tema Salim. Coba melihat Nak Salim. Pengen tahu calon istri Aden kayak apa ya? Mana bisa dilihat mah abis potretnya juga pakai amplop tertutup tuh sama lem. Ya kira emak nggak pakai amplop. Makenoh siga nu handeuleun sabab bayang buru-buru ningali kapi pamajikaneun dunungan. Sok amplop dieusi ku potret teh dituna ku Salim dina luhur bupet, tuluy ngaleos ka tukang rek bebersih sabab geus buri. Heuleut setengah jam ti sabada Salim mandi, kareungeuk deui sora bel ngirining atuh sirilik Makenoh ka jero. Muka panto hareup ana berai horeng Haris dununganana ka Karabali. Ada tamu kesini mak? Haris nanya ka Makenoh lanyangna. Ade,
Barusan pulang dia. Siapa, Mak? Haris neteu. Katena Salim anaknya calon bini Aden. Ngirimkan potret. Coba Aden pengen tahu. Emak pengen tahu calon bini Aden. Tara, gue belum lihat, Mak. Mana potretnya? Ini kali. Makeno nyokot amplop luhur bupet tuluy dibikeun ka Haris. Gek Haris diuk kalawan muka amplop barang potret dikaluarkeun serenge Haris seuri. Nah, baru lihat potretnya juga udah ketawa. Apalagi lihat orangnya. Nah, ya, jelek mah ya. Haris mikeun soal potret ka Makeno. Ya ileh, bukan main cantiknya, Den. Udah punya anak, tapi kelihatannya masih gadis ya. Aduh, menis langit, Den. Betul, Mak juga setuju. Setuju sama istri ini. Apalagi lihat orangnya. Baru lihat potretnya, Mak sudah setuju. Pokoknya Mak, udahlah ketarik, Den. Betul-betul hebring. Pantesan dia jadi penyanyi bar. Orang genit sih. Cek Makeno. Nak Salim. Makeno ngagegero Salim. Iya, Mak. Tema Salim keur di baju. Sini, Aden udah pulang. Cek Makeno terus teu hararese Halim norojol. Ih, Aden tos lami mulih, Den. Cek Salim. Kakara jol mang ari nu ngirim potret wayah kumaha ka dieuna. Nembe, Den, kinten tabu 4:30 disangki ku Mang mah. Sanes putrana istrin Aden katinggalin menit tegep sareng murang kali kene geuning. Nanyakeun ka abdi, "Kantenan we naroskeun mah Aden?" Dibejakeun kumaha ku Mang Salim. Mun diwartoskeun kitu we Aden nuju aya kapriyogian heula kare rencanganana. Kare rencangan sang ngadamelna saur anjeun teh bade titip potret teh Kang Aden. Upami teu lepat mah jenengan murang kali teh Ita kitu nya ngaranna mah Ita. Ngaduka kunaon panjang nama abdi teh nyaho. Ita we sabab poe ku hidungna sebut Ita. Tos ditinggalan potretna Den. Geus tah geuning tah keur ditinggalian keneh ku Makeno. Temal Haris nunjuk ka Makeno. Coba Mak, saya melihat Mak, cek Salim. Nih, lihat ya Nak Salim. Kita akan punya majikan cantik selangit deh pokoknya. Tapi awas lo entar Nak Salim. Mau nurutin cari calon bini ya dari Barya. Cek Makeno bari ngasengkeun potret. Cengku Salim ditampanan tuluy ditinggalian meniteu sirikna teu ngiceup-ngiceup. Siga nu bengong ningali potret pipa majikaneun dunungan sakitu geulisna. Naksir nih ye. Makeno ngabanyolan ka Salim. Ya, sekalipun naksir juga buat saya mah mana bisa punya istri semacam begini mama. Orang hina saya mah. Tema Salim nyarita rada daria bari mikeun potret ka Haris. Geus kitu koloyong ka tukang deui nuturkeun Makeno. Tapi teu lila Makeno ka jero mairan cai herang keur Haris dununganana. Pi gimana ke Bandung apa jadi besok, Den? Cek Makeno nuna cai herang sagelas jangkung dina meja hareupeun Haris. Tahu mah bagaimana besok aja lah. Kalau nggak ada halangannya mungkin jadi. Tebal Haris ceg kana gelas tuluy nginum. Mas setuju Aden punya istri sama itu ada yang dipotret. Kelihatannya cakep, baik budinya. Kalau sama orangnya belum tahu, nggak disangke dia jande, Den. Tapi dia orang kampung mah. Ya biarin, mau orang kampung ke, mau orang kota ke. Pokoknya setiap suami istri, ya setia sama suami. Walaupun orang dari kota kalau nggak setia, buat apa cantik juga nggak ada artinya. Udahlah lekas-lekas nikah aja, Den. Buat apa dinanti-nanti juga. Ade dude istrinya jande, apa senasib kan? Aden punya istri yang dulu meninggal. Sekarang suaminya dia meninggal. Pantes aja sama-sama setia juga. Ya mudah-mudahan we begitu malah. Saya ditakdirkan sama Tuhan dapat istri yang setia. Biar mah ikut mendoain deh. Tapi bagaimana seandainya udah kawin lalu istri Aden mau jadi penyanyi bar? Apa mau diizinkan sama Aden? Makenoh kapapanjangan nanyakeun pamadegan Haris dununganana. Ya kalau bisa mah supaya berhenti aja mah, karena buat apa dia kerja juga. Atau cari duit juga jadi penyanyi bar, kan udah ada saya kan suaminya, tanggung jawab. Temal Haris. Kalau menurut emak nih ya, nanti udah kawin jangan diizinkan terus jadi penyanyi, maklum deh, tahu sendiri. Cek Makenoh make usul kadunungan supaya pamajikanana ulah diidinan tuluy jadi penyanyi. Ya bagaimana nanti aja mak. Oh iya, hampir malupe. Apa mau makan sekarang, Den? Ntar mau mandi dulu. Temal Haris asup ka kamar cucu-cucu disalin ku samping sarung, tuluy ngoloyong ka tukang maksudna ka cai rek mandi.
Ari makenohnya dia kendahareun dina meja makan kasampak Salim badegana keur ngajejentul sorangan di tukang siga nu ngalamun. Aduh, meni anteng ngalamun teh mang mikiran naon teh? Haris netep ka Salim dumeh siga nu keur ngalamun meni anteng. Henteu den. Nuju kieu we na teh tos ngalebetan bak bade siram den. Ceuk Salim rada kapi asem bari hatena mareuwas. Dumenya harita keur ngalamun ditanya ku dununganana. Nyamang teu kuat hareudang mang lah. Temal Haris bus ka kamar mandi tuluy beberasi. Danya kitu para mitra munguhing kasebut jalma teu ukur ngabogaan cita-cita jeung kahayang ari teu aya ridona Allah mah cita-cita atawa kahayang eta teu bisa laksana atawa jadi nya disebut gagal teh. Contona Haris dununganana Salim nu geus paheut rek ka Bandung nepungan pimitohaeun teh teu jadi poe harita. Sabab Haris aya kapentingan nu ngadadak jeung batu resep pagaweanana nyaeta nguruskeun usaha sampingan luar ti kantor. Ari katama-tama ita anak Naneng Mutiara keur teu ngarareunah awak samalah geus 2 poe teu bisa asup sakola. 4 poe ti harita sanggeus Haris rengse urusan ti keluar ti kantor. Pas sore harita teh Haris balik tas nganter ita ti dokter. Torojo Salim badegana nyampeurkeun ka hareupeun Haris sabab keur niis di teras bari maca koran. Ujug-ujug gek Salim diuk pahareup-hareup Haris hareupeun Haris dununganana sarta nyarita liri. Punten mang teh bade pisang ngemeun ka Aden nanging langkung ti payun mugi Aden ulah janten rengat mana sung. Ceuk Salim bari tungkul. Aya picaritain urusan naon mang. Haris ngecageun koran dina meja tuluy teh. Manawi kieu Aden awon kapi unyu kalayan sakalirina da dihapunten ku Aden. Mang teh parantos 2 dinten sareng ayeuna ngangejorojo hoyong ngalayad heula sepuh di lembur. Wireh parantos sakitu kalalamianna mang teh acan wangsul ari maksad teh tos aya kana 3 sasihna langkung sateu acana Aden kagungan pigarwaeun. Mung wangkid harita mang teh teu acan wantun sasangem jaran Aden katingal repot pisan ku pidameleun sareng mulihna sok sonten-sonten bae. Nanging ayeuna mah katingalina teu patos repot teuing. Tumaliki tumugi Aden weninggali jembar mana masihan widi ka mang antawis 2 atanepi 3 dinten bade ngalayad heula sepuh. Insyaallah engke di mana mang parantos tepang sareng sepuh tangtos mang ka dieu deui. Ieu mah ulah janten dosa we ka mangna wireh parantos lami pisan teu ngalayad-layad sepuh. Ceuk Salim bebe jarek ngalongok heula kolot di lembur kituna teh nyarita bari lumengi. Harita para wargi Salim bebe jarek ngalongok heula kolotna di lembur kituna teh nyarita rada lumengis. Ih mun aya ku serentak teuing mang eueuh iber ti angana kene. Eta rek iraha ka lemburna Haris semu kaget. Umawi teh aya pamengan hoyong enjing we deui jalan ayeuna mah parantos majeng ka sonten tema Salim. Boros tadi nama abdi rek pageto ka Bandung nya rek nepungan pimitohaeun bari sakalian abdi rek nanyakeun soal waktuna salametan. Tapi Mang Salim rek kalembur isukanya nya teu naon rek kalembur heula mangan omat ye ulah heubeul teuing jadi tuna. Ku abdi di dinan 2 poe nepi ka poe salasanya sabab abdi perlu rek nepungan pimitohaeun. Moal lami Mang Geden utamin mah supados tepang we sareng sepuh malih anggean ge da moal dibantun mun ngabantun sasetel we kangge salin bungkus sareng sinjang. Nyari moal saterusna mah keur naon make mau pakaian sagala saperluna we keur salid. Ngan wayana ku abdi moal dibahana naon-naon mang paling-paling keur saongkoseun. Ari bulan ieu geus narima duit acan ti abdi. Teu acan sasi ieu mah Den. Rek sakalian duit gaji bulan ieu dicokot mang. Pamikelersan di Aden tos aya mah mangga. Nya aya keur bulan ieu mah isukan we di mana rek initnya ku abdi dibikeun. Hatur nuhun sateu acanana ge Den. Salim geus bebeja tuluy ngaleos ka tukang kalawan bebeja ka maken. Dina poe isukna ninca kawa poe Sabtu pukul 8 isuk-isuk. Salim geus indit nu maksud rek ngalongok heula kolotna kalawan teu kacaturkeun di jalana. Bada lohor harita Salim geus tepi ka lemburna. Sadatang-datang ngahuleng sabab panyewaan kolotna geus digeblaskeun ku nu boga imah kalawan kabeneran harita nyampak. Aya saurang lalaki tengah tubuh tayalian anu boga imah demi katelah namang Usin. Keur maraban hayam pok Salim uluk salam ngajanteng tukangeun Mang Usin. Assalamualaikum pokna menilambat. Waalaikumsalam.
Temal Mang Usin ngorejat nangtung. Bade kasaha ujang? Mang harita teh para mitra. Usin harita teh para mitra netep seukeut. Rupina Mang lali deui ka abdinya Salim mesem. Nya kitu ujang. Sumatak ari geus kolot teh sok ponok pikiran kesah teh ieu nya. Mang Usin pohoeun deui. Kapan abdi teh Sukarna Mang putra Maponira. Tema Salim nyebutkeun ngaran Sukarna para mitra kaum dangu. Si horeng si mana horeng. Geuning jenengan Salim teh Sukarna nu kapungkur kantos dihukum. Anjeunna ngadon bubujang di Haris di Jakarta. Sabab harita sakaluar tina hukuman terus ngejat ka Jakarta nu kabeneran datang ka Imah Haris. Kalaban ku Haris digawekeun jadi badega. Aduh. Kumaha salajeng artos kieu para mitra? Abong kena dongengnya. Dongeng cenah para mitra ngabobodo budak cengeng. Janten saatosna Sukarna ditampi janten badega, anjeunna ngagentos jenengan tina Sukarna janten Salim. Meunang sawatara jongjongan Mang Usin ngahuleng. Tapi teu lila pok Mang Usin kakara nyarita deui. Ke nyiponirah kapungkur icalan kana sangu koneng teh ya ujang. Leres Mang, tema Salim alias Sukarna. Gusti nu Maha Agung, kutan jangkarna ieu teh. Panjana Mang malain jangkarna be. Na ka mana wae atuh ujang teh meuni lawas tilawas aya kana 18 taun eueuh balik-balik ujang. Mang Usin kakara tengeteun ka Sukarna. Memawi diajar bubuara we Mang di Jakarta. Baruk di Jakarta. Panjana Mang maka pentas jadi transmigrasi ka Lampung. Ya atuh ujang ka jero. Aduh. Nyaan meuni asa dina pangimpian Mang mah. Cek Mang Usin kalacat unggah. Dituturkeun ku Sukarna gek dariuk dina samak di tengah imah. Kumaha daramang sadayana Mang? Sukarna kakarasa salaman. Berkah dina awak mah geus sarehat ujang. Temal Mang Usin tuluy ngarongkong wadah ududeun dina balik panto. Pugu sok diarupat we ku Mang jeung ku warudak di dieu. Ceuk saurang palang siang geus hilang. Ceuk saurang terus matu di Bandung ngahiji jeung mitohana. Ari Mang manyangka teh karna teh transmigrasi ka Lampung. Pokna deui. Henteu Mang mung sabada bebas tina kamusibatan detras we ka Jakarta. Ngadon milarian pada melanya alhamdulillah teu kantos lami abdi nya dirawa aya nu ngarawatan di Jakarta. Syukur ari geus boga pakasaban nu matuh mah. Jeung nu jadi pamajikan di Jakartana. Teu abdi we nyalira Mang. Tema Sukarna luk tungkul. Sanes Mang abdi ka dieu teh maksad manya kitu. Saperkawis hoyong tepang sereng pun biang kali perkawis badenda dadi hapunten ka pun biang. Wireh rumaos abdi seueur ngadosakeun ka pun biang. Mung dongkap ka dieu kamar tilas pun biang parantos digeblaskeun atuh sakedapan mah abdi teh ngaraos kaget. Dupi pun biang ngalih ka mana Mang nah tetep ngahiji di dieu sareng Mang. Sukarna nyarita deui na kakara nanyakeun indungna. Jangkarna. Nah, atuh meuni ampleng-amplengan teuing. Geus bebas ku bebasna tina kamusibatan. Ngadon balenyeng ka Jakarta lain balik-balik heula nepungan nu jadi kolot. Nah ujang can manggih beja kitu. Menak wartos perkawis naon Mang? Sukarna netep di barung kurasaha teh asa teu gararna. Harita para mitra dikitukeun ku Mang Usin. Atuh Sukarna hanetep di barung kurasaha teh asa teu gararna. Mang Usin tuluy nyarita. Kapan nyiponira teh indung jangkarna geus hilang samalah paman jangkarna jeung pamajikanana kungsi ka darieu meunang tilu poe di dieu. Ceuk Mang Usin. Puguh hate Sukarna ngalenyap. Masya Allah. Janten pun bihang parantos ngantunkeun Mang. Iraha ngantunkeun ana Mang? Ceuk Sukarna beungeut napias. Aya we 11 taun mah. Temal Mang Usin. Aduh mak. Sukarna poho di temah wadi manehna nyegruk ceuri kareupeun Mang Usin nu boga imah. Didinya batin Sukarna baburantak. Harita teh kanyeri kapeurih ngajadi hiji inget kana dosa tamelar ka indung. Temah nama jadi kitu.
Mana nu jadi pamajikan rek dikawin kudunungan satadi nama Sukarna balik kalebur teh ka hiji rek menta dihampura kanu jadi inung. Kaduana rek nyulayakeun pikir bari rek ikhtiar kanu bisa. Sangkan anakna bisa karawatan ku manehna. Inungna kitu ceuk pikirna mangsa bodo rek boga deui salaki oge sabab rumasa. Sakitu belas tahun teu dikungkung teu diabur dicangcang teu diparaban. Sanajan aya keneh duriat ge pasti moal bisa ngahiji. Komo kitu Neng Mutiara. Jadi penyanyi bar nu disangkana ku Sukarna jadi awewe bangor. Gus Jangkarna tong dipake ceurik balilihan, tong dipake leutik hate, da geus tepi kana titis tulisna Inung Ujang kudu mulang ka alam barjah. Nya kitu ari perkara umur mah lain urang nu nangtukeun. 1000 kali mung 1000 kali nolak ge teu bisa. Teu bisa nolak, teu bisa mung sabab dipunut kuno kagunganana. Ongkohan sipating manusia KBG bakal mulang ke alam tadi. Duakeun anguran makujang karena muga-muga arwah nu jadi inung masing ditarima iman Islamna. Dihampura tina sagala rupa dosa perdosaanana nu gede nu leutik. Kalawan nu tadina ti Allah mugi balik deui ka Allah. Kalawan masing menang ganjaran nu satimpa jeung amal soleh Inung Ujang. Kitu deui keur Jangkarna masing panjang umurna, masing gede darajatna kalawan menang pangampura ti Allah. Sajabati kitu, naon rupa kamusibatan nu geus karanapan ku Jangkarna, ulah reka sorang deui. Geus saseret harita ayeuna mah kari bener bageurna, kari solehna bari ulah leupas tina kasobaran. Cek Mang Usin ngomongan Sukarna nu keur murag-murag genci mata. Nampak caritaan kitu keur Sukarna asa namah-namahna langsa. Teu sangka baris nyanangan hirup samodel kitu, make ngalaman dihukum aya kana 12 taun. Mana nu jadi pamajikan dianggap rucah jadi awewe bangor katambah tamarek dikawin kudu jadi dunungan. Eueuh deui margana Sukarna kitu teh tayalian manehna kajiret ku pitapak ngadon kabawa ku sakaba-kaba kabawa teu bener ku batur. Akibat tina pergaulan anu mimitina tina main domino. Puguh lamun rek ngagugu kana hawa nafsu mah atawa dianggap panas mah nu jadi pamajikan rek boga deui salaki kadununganana. Geus hayang kumaha boa. Ngan dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun dipikir deui sacara la sadar. Eueuh untungna malah matak mada jadi cilaka. Sedeng Sukarna sakaluarna tina hukuman geus cacaduan geus neuteuk leukeur meulah jantung ulah karanapan deui nampak ganjaran neraka dunya. Ku dasar inget kadinya keur Sukarna nyadar-nyadar maneh. Baik-baik nu jadi pamajikan rek boga di salaki ka saha-saha ge sabab manehna rumasa sakitu taun teu ngungkung teu ngawur. Ngan batin tetep hayang ngarawatan nu jadi anak. Komo kitu anakna katelah Ita Permatasari geus parawan geus sakola di SMP kelas 3. Dupi pun paman sareng istrina ti Bandung di dieu teh kenging sabaraha dinten Mang. Sukarna kakara nyarita deui sora semu peura. Da pugutas cerik panon masih kene beus ku cimata. Tapi katiluna we jang samalah hari tapi isukaneun rek balik ge ka Bandung ngajual heula kebon nu deukeut balai desa teh. Cenah mah keur bebeke ngadon bubuara di Jambi nyaeta kana transmigrasi. Sabab manehna geus teu boga pakasaba naon-naon tah kitu. Temal Mang Usin tuluy ngaroko daun kawung. Parantos angkat kitu ka Jambi mah duka teuing sabab ti harita jeung Mang mah teu kungsi panggih deui. Eta Jangkarna geus nepungan acan kanu jadi paman di Bandung. Teu acan Mang. Hayang nyaho atuh tepungan ka Bandung sugan can init ka Jamina. Bari heug tanyakeun ku Jangkarna bisi aya amanat tinu jadi inung saacana hilang. Tah kitu. Tangtos Mang abdi bade sinang ka pun paman. Manawi anjeunna teu acan angkat ka Jambi dupi pun biang di mana dikurebkeunana Mang. Di ditu di Astana Gede rek nadran kitu. Mohon manawi aya keneh paesanana. Oh nya jung ka ditu nadran heula. Ngan mihapekeun teh sakieu we ti Mang mah.
lamun rek nadran poma ulah rek ulah menta didoakeun kanu geus eueuh. Tapi urang kudu ngadua kanu Maha Kawasa sangkan anu geus eueuh ditarima iman Islamna, dihampura dosana dilegakeun di alam kuburna. Lamun anu hirup menta doa atawa menta rezeki kanu geus maot kacida salahna. Sedeng nu geus balik ka alam kubur walau alam keur kumaha dina nampa ganjaranana. Ari sua nadran mah ku agama ge teu dilarang. Ngan ulah sotenan lamun urang menta-menta rezeki, menta naik harkat, menta naik pangkat kanu geus maot ta eta teh salah. Ceuk Mang Usin mapatahan ka Sukarna. Para wargi kaum dangu, harita Mang Usin mapatahan ka Sukarna. Muhun abdi ge maksad makitu bade ngintunkeun doa ka arwahna pun biang mugi mung rupina bae bade teras ka Bandung langsung Mang. Ulah tuluy ka Bandung jangkarna ti makam ka dieu deui mangka nincan cai-cai acan. Balik deui ka dieu nya urang atuh di dieu saya aya we. Hatur nuhun Mang sanes nampik pangasih atanapi teu ngaraosono mung bilih kabujeng kasontenan. Insyaallah iraha-iraha abdi ka dieu deui Mang ulah kirang-kirang pangampunten we. Saurna Sukarna nyolongkrong sasalaman. Jangkarna panyana Mang marek ngenong atuh. Ieu mah teu cai-cai acan heug atuh ku Mang didoakeun sing salamet di jalan kalawan masing-masing pinanggi jeung kasinugrahaan. Cek Mang Usin geus kitu mah jerut Sukarna turun tuluy ngaleos rek nadran heula ka kuburan indungna. Sanggeus nadran leos init deui samalah geus tumpak mobil nu maksud jeung tujuan Sukarna rek nepungan pamana sugancan init ka Jambi. Harita sajero ningkeur dina mobil ngadon ngalamun kalawan ngagerendeng jeroin dadana. Nah atuh nasib aing kieu-kieu teuing cenah. Rajeun bisa tepung jeung nu jadi inung ukur kuburanana, nu jadi pamajikan teu sangka baris ancrug ka tempat maksiat. Nu geus teu hayang deui keur aing mah ngarawatan manehna. Sabab di henteu-henteu geus jadi awewe kotor. Sanajan manehna penyanyi bar oge tetep we beunang dilelece ku lalaki nu geus dianggap cocokan. Ngan pasti nu jadi anak mah dibikeun teu dibikeun ku aing rek dibawa. Sabab bisi katularan ku kalakuan indungna mangkaning boga budak awewengan hiji-hijina. Piraku aing mawa anak sasiki teu kaparaban onaman mah, sabab aing kuat keneh kuli. Kitu gerentes hate Sukarna timbul ngarasa cua kanu jadi pamajikan. Lain cua dumeh dikawin kunu jadi dunungan ngan cua dianggap awewe kotor. Padahal keuneng mutiara mah teu daek ngalampahkeun hiji kalakuan nu ngalangar hukum susila. Maneh nama bener-bener nyiar rezeki tina jadi penyanyi bar teh jeung ngalatih tari. Keun sia samemeh aing rek nepungan nu jadi paman, rek nepungan heula indung bapana mutiara. Ku aing rek dibejakeun anakna jadi awewe bangor di Jakarta. Sugan ari dibejakeun ka indung bapana mah bisa ngarawatan anak aing heueuh incuna. Bisi ku indungna teu dibikeun, ari kitu mah dicokot ku indung bapana piraku teu dibikeun. Gerentes hate Sukarna make aya pikiran rek ngabejakeun perkara neng mutiara ka indung bapana. Waktos na seep.